Udah supir lawan. Nah iya ya akut viral lah aduh di Ciawis. Iya jurusan mana? Ah iya macakat Ciamis Darussalam. Darussalam. Darussalam pesantren kan. Oh anu dia, anu sebelah kiri. Macakatnya. Iya macakat. Halus eh. Tuh. Nah. Danan joki ya. Anjing mewahna. Tah biasa nama di dia tak ayat tulisannya ya. Luhurna. Ah, tetapi mun tarif standar. Tarif standar. Aja. Tuh. Anyar ki ya. Aduh. Ah, sukses ah. Lancar-lancar, sukses terus. Heeh. Tuh kan bener ayeuna mah hurung. Ah. Wilujeng Sumping alias selamat datang. Bener ah ieu mah angkot, tapi jigana asa lagi hurung nu kieu mah. Asa-asa di jero kape.